12.000 warga di Kabupaten Bandung jadi korban caah anu karandapan jero saminggu katempernakeun. Eta warga anu 12.000 orang teh sumebar di 10 kecamatan di Kabupaten Bandung anu kagem caah balukar limpasna Walungan Citarum Citarik Katut Cisangkoy. Caah alatan limpasna Walungan Citarum Citarik Turta Cisangkui ngabalukarkeun leuwih ti 12.000 warga di Kabupaten Bandung jadi korban caah. Eta warga nu 12.000 urang teh sumebar di 10 kecamatan di Kabupaten Bandung. Kecamatan anu jadi korban caah pangparnana tepi ka ngabalukarkeun reana warga nu kapaksa caricing di posko pangungsian nyaeta Kecamatan Bale Endah, Dayeuh Kolot, Katut Bojong Soang. Eta caah anu ngeumbang rebu-rebu imah warga di tilu kecamatan teh karandapan ti saprak saminggu katompernakeun. 10 kecamatan rincian 535 KK 1615 jiwa terdapat 3570 rumah 3609 KK 12.148 jiwa. Ini kondisi hasil mitigasi atau assessment daripada BPBD. Ini Kecamatan Belena, Bojong Soang, Kecamatan Depolot, Kecamatan Majalaya, Kecamatan Kutawaringin, Kecamatan Ciparai, Paseh, Cileunyi, Solokan Jeruk, Pacet. Dumasar kana data nu dicangking ku Badan Penanggulangan Bencana Daerah atau BPBD Kabupaten Bandung, teu kurang ti 3.000 imah kakeum caah, turta 12.000 warga jadi korban caah. Lian ti kitu caah ngabalukarkeun 530 kepala kulawarga ngarungsi. Kiwari sanajan mimiti saat, caah masih ngeum sajumlah lalawak di Kabupaten Bandung, diantarana Kecamatan Bale Endah, Dayeuh Kolot, Turta Bojong Soang. Warga korban caah leuwih milih caricing di posko pangungsian lantaran ngarasa leuwang caah bakal ngalegaan deui. Rezi Tia Prasaja, Bandung TV.